Bulqotun hasilatun bil kitabah ka'umqotin hasilah bil musofaha Bulqotun hasilatun bil kitabah ka'umqotin hasilah bil musofaha Ngahubungkan cinta hasil kutulisan kaya hasilna cintaku sasalaman yakni iya syair anggap perwakilan diri abdi ka anjeun teh dedeh pisan jauh kisah cinta nutos karandapan berjuangkan cinta entos bebeakan barang anjeun dongkap bade ngakhitbahan hanjakal cinta urang teu direstuan memang nage salah urang ngambil langkah enggal-enggal teuing hoyong geranika bakat kasieunan anjeun kapayunan tika gancang dina ngambil keputusan tiap wengi cai so cai ragrag kadang mah asa ditindihan ku jagat ngajarit kadat anu masihan cinta abdi hoyong sepuh hatena kabuka tiap hujan ngariring cik abdi cerik rasa hati kian hari kian sakit embunglah embung kuring asa dicekik kan batin ngajerit maratan langit kunaon atuh tiap aya kasenang jeung nalika abdi keur aya kahayang sepuh teh sok siap untuk menantang dengan seribu alasan dihadang aya nama urang we saling nguatkeun abdi mah moal nepi ka ngajalirkeun kana janji-janji abdi nu ka anjeun kitu oge anjeun ulah mopohokeun wahai zat nu maha ngabalikeun rasa mugi nu mibakeun kasepuh kaula kana restu cinta hatena kabuka alim kanu lain hoyong kasih aa abdi alim pisan lamun dijodohkeun sabab hate moal bisa narimakeun teu bisa ye cinta nu utuh dibikeun kalalaki lia nu teu dihayangkeun aa kedah sobar nampi kodok-kodar da jodoh mah moal aya nu tertukar urang kedah kuat dari na ikhtiar dugi lafad qabil tu engke terdengar sakia syairan tamat na wassalam kia kisah cinta nu teu direstuan bakat pengalaman nu nyanyi syairan pamugi katampi ku para ikhwan.